mati lemburnya. Oh, jelema hiji acan. Penting kieu deh. Kaben ini lah sebenarnya jelema. Oh, di lembur sepi amat tong marasa ya. Oh, hayang ulin baturan deh. Garabut ya. Nuju HP kotaan aing mana naon bae. Bah, aing sama kayak pelumpang karusuan aja mah deh ya. Ya pelumpang hareup ya. Suan mulak baturan ya. Oh, sorongan we mati lah gabut. Kaget tuh boga ya. Oh, aing. Eh, kemana dia? Aing pugu aing tulag talog we sorongan. Peuting teh baturan aing rek ka imah dia teh nama. Kok kapanggih dia di dieu. Pugu aing ge nyar batur ya, kumaha bae ya nah. Gabut ya gabut, orok lehe ya. Oh. Tapi teu nyaho di imah mah meureun aya jelema. Apa urang ka imah mie beg nya? Ada sih orang ieu ngarokok gitu lain. Ya aja. Hari ini begitu tak berarti, berjalan cepat seolah tak peduli. Namun ku bertahan dengan hari ini, hari yang takkan pernah kembali. Ingin ku ubah tawa. Apa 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 apa. Tengah nak kamari. Genten ya. Mana? Ada lima karu-karu. Oh, bisa kata ya. Waduh, aing dengan ja. Muji aing dengan ja. Aduh, alah bae. Gandeng ceuli ge ja. Bari yo. Cah, ini kopi apa ya? Aja gitar macam-macam ya. Gitar kopi yang nanti ya. Itu itu itu. Kopi ya. Gitar teh nyambung ya. Coba itu. Tuh tuh. Jadi baturan tuh orok. Daripada ramai jorok karena dia ya. Harinya yuk. Lumayan. Belum bawa rokok ya. Halo Bray, halo. Tah, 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 kek bro. Di mana nanya? Umur ya orang salaman lah orang konyok. Masih marah nanya kuya. Eh, pugu orang. Aduh, aing datang-datang dahokeun kuya. Atau kumaha atuh? Kasih paham. Kumaha ke? Kasih paham. Entahlah. Aing tadi teh kieu. Oh. Kumaha tuh? Aing tadi gabut di imah. Oh. Aing leumpang. Nya, aing ulin. Mendak di masra aing di jalan ieu. Oh, berarti pas amprok gitu nek tadi nek ulin dengan kami. Kan ulah ge ieu. Oh, oh, teh kenangan. Ieu teh anu tarana. Gabut lah itu pagawean naon di ditu. Tadi imah bae. Ustaz lah ngarokok ngarokok ngarokok. Urang kumaha ngarokok ieu tadi ge. Cari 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 cari. Nah. Eh, di mana kitu lah tadi nah awal-awalna. Atuh di imah masing-masing ieu mah. Gabut teh paket. Ya, ngarokok lah. Rung kuburan teh di dieu. Oh, keung teh, keung. Keung naon sih keung teh nah. Oh, aduh nyen kopi kemana ya butuh bijil-bijil. Aing teh kopi gitu. Kopi lah dulu ya. Kayak kopi lah. Kopi mana ya? Biasa, ya bisa beak yuk. Nah ya. Oke. Suara di kamar mandi ya. Oke lah. Emang ya? Ih, wih, bebeja yang kenal yo, yang coli. Eh, bener-bener ini kopi tidak datang-datang ya ya. Woi, woi, woi. Woi, anu coli. Di mana? Mandi. Gawat amat tuh ya, ho. Wih, bener. Hawaii. Coba yuk, yuk, yuk. Sulak coli, sulak coli. Eh, makan, eh, makan, eh. Nah. Soalnya, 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 Oh gitu. Ganggu aing penyusuan bae. Belum dia lah. Mana ada informasi ya? Stres amat aing keur Nyeusehan goblok doang dipajarkeun aing kieu. Eh, dia ku aing lamun lain babaturan geus dipelempeng. Aing ieu ge can anggeus-anggeus si aing. Mana bau acah kan ieu mah guling lain ieu, blon. Masih aing oh, apa sih nah? Kopi dan tidak jawab pada mana kopi dan tidak tanya kopi kalau ini teh mau. Ampura. Kopi dan tidak tanya kopi kan jero kalau ini mul. Iya. Bujur mah. Salahan fitnah. Ayo kalau kopi nanti jadi. Eueuh jadi. Terus komporna. Geusna eueuh hade. Beak boleh teh hade. Oh, beak aku. Aja teh kudu kalangin temul. Ayo sugan aing mah tanya keur cek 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 sugan aing teh ngocok. Coli. Terus coli. Horengan. Horengan mah ieu nonton Seuhan. Ya ieu mah asupna mitnah kitu lah ieu mah. Kopi teh jadi. Mitnah jelema. Walaupun coli keur nyeusehan. Urang hampura ya hampura ya. Sugan aing keur coli eta jelema. Oh, atuh. Di hampurangan, di hampura teh ya. Di hampurangan Kan bade deui itu. Asa nu di kieu baru ulang ya. Kopi eueuh. Di mas rempit. Leungit di dieu mah apa? Arep teh. Leungit teh, leungit. Kopi jauh lah. Pengen teh jelema salahan deh. Buat terus nyeusehan lo kan coli. Tah kopi dari jauh terjadi ka sana. Nah, itu macam. Aduh, Gusti. Kita pikirkan lagi buat besok. Sempit teh, sempit itu mah leungit. Kumaha ya mun jelema teh ieu teh terimaan teh ka dia. Moal we. Ya ngocok. Moal moal naon. Salah sangka gitu. Paham. Aya urang makan ngonyong gitu. Urang kecoli jalan. Basara ieu burung ngaseksek ah. Ngaseksek urang ngocok bisi ku masih. Pernah tidak ngocok? Pantesan aing nungguan eueuh bae orang yang teh komporna. Hade. Eueuh teh hade beak boa. Kopi kalau hinte emul. Salah ongkos, suara gang. Salah ongkos. Menang gua nih orang kopi. Ada yang kopi eueuh nah. Fitnahan fitnah jelema. Ih, double we. Heubeul ih. Ih. Yang tadi geus minta hampura. Atuh, geus minta hampura mau kumaha itu. Oh. Kan urang mun jadi berjalan ku sarang nyaho. Iya, dari ya tadi naraonan ka aing. Ih, sugan kula mah ngocok. Sekarang mau kercoli kan ini biasanya kercoli teh yang bae teh kercoli kercoli kamar mandi. Tadi saha nu nginteh aing pertama. Iya. Emang nu aing tadi kumaha sih? Kitu tadi teh. Tah, tah. Tah, dia keur kitu cenah. Bejaan kan aing mun teh kayak langsung ke jero kabehan. Parah. Gawat. Gawat masih. Iya. Aduh, aing dia mah. Saujon bae kabeh ge lah. Udah sarua beuki mesum lah nya. Geus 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 lah. Kakian kayak tadi formalitas dia nya sudah kias. Oh, dia. Eh, berarti sia kabeh teh kepo. Wah. Bener bener tadi coli ya. Ya, iya protes saha ieu bawa acah. Ku aing dikieukeun, lain kieu, lain kieu lain. Oh, gitu. Masalah kita ari kitu mah aing mah hampura burungnya. Oh, geus. Lain. Dadah be urang dadah, geus lah. Kalian semua saya maafkan. Umur dikunyah. Assalamualaikum semuanya. Jangan lupa share, like, komen, dan subscribe dari Ruhai TV. Maaf jika ada kesalah kata atau apa, kami meminta maaf yang sebesar-besarnya. Kumaha barudak? Ruhai. Mantap. Kumaha barudak? Ruhai. Subscribe to my channel.